Tapi kadang-kadang dia mayit jadi anusan diganti ku tayamum. Bakal aya mayit anu ulah dianusan tapi kudu ku tayamum. Jadi mun eta mayit geus rusak, kebakaran, asap, tutung, lamun dibayar ku cai pasti bakal tutupan. Terus asap jasad mayit, ukuran cai, komo dikosongkan, paling nyesat ulang. Pasti eta kudu tayamum. Atawa mayit lain jenis jeung murek nganusanana. Mayitna lalaki murek nganusan teu aya lalaki. Awewe ukur nu aya, bari awewe goet mahrom. Suami istri mah teu naon beda jenis. Orang tua jeung anak teu naon ini hati jeung itu teu naon. Suami istri najan bayar mahram teu naon. Suami ku istri, istri ku suami. Ieu mah suami istri lain, orang tua jeung anak lain, dulu jeung dulu lain. Artina bayar mahram beda jenis. Mayitna lalaki nu aya awewe ngumpul bari bayar mahram. Teu meunang diarusan ku awewe. Atawa mayitna awewe murek ngarusan lalaki ngumpul. Teu aya sasama awewe. Bari lalaki oge goet mahram. Lain dulu jeung dulu, lain orang tua jeung anak, lain ini aki jeung cucu, lain suami jeung istri. Eta mayit awewe teu meunang diarusan ku lalaki. Diganti ku tayamum. Mayit anu geus rusak tayamum. Mayit nu lain jenis jeung murek nganusanana eta diganti ku tayamum. Sabab ari tayamum mah moal seueur anu dibuka jeung moal seueur anu disentuh. Malah bisa tayamum mah urang nganggo sarung tangan. Tawa make lamak teh sarung tangan ge tanganna aku lamak nganggo sakeun lamak bisa wae. Ngan pasti urang kudu apal heula kumaha ari tayamum. Susuci teh toharoh teh
naunggal kitab fikih pasti bab toharo dipayungkeun sabab eta toharo dibutuhkeun ajang sahna salat. Tak dibahasna dina kitab-kitab fikih samemeh ngabahas salat. Kahiji nu disebut susuci teh wudu. Eta wudu susuci ajang salat pokokna. Kadua susuci teh adus. Katilu susuci teh nyuci najis. Kaopat tayamum. Terlebah tayamum ieu leuwih gampang tibatan wudu. Wudu mah ribet. Leuwih gampang tibatan adus ribet kudu bubujilan segala eta. Tapi seueur keneh batur-batur urang anu acan nyaho di tayamum. Kadang-kadang kakara ngadenge ngaranna ukur tayamum we. Tapi can apal kumaha cara tayamum. Teuing karedul ngaji ka umat teh teh ustadna tara nerangkeun bab tayamum. Ya. Suka karedul hadir ka pangajian tara rapal atawa ustad can pernah ngabahas secara rinci mengenai tayamum. Tayamum teh susuci ngaganti wudu, susuci ngaganti anus. Di mana terjadi penyebab anu nuduhkeun kana tayamum pasti urang wudu jeung adus teh tayamum mun memang aya penyebab. Mana penyebab anu nuduhkeun urang tayamum kaganti wudu jeung tayamum kaganti adus? Hiji lipatil ma'i karena memang daya cair. Sama sekali di Koreha gada bidik nyangan cair teu aya. Sedengkeun urang rek salat. Damu arti ahli cair mah teu kudu salat rewe atuh teu kitu Allah. Tetap salat wajib dilaksanakan. Tah di mana eta tempat eta daerah memang teu aya cair, bari urang kudu dibuktikan heula teh ayana teh. Nu biasa sok aya cair dicaheula si aya ternyata garing. Sumur biasana ayaan ternyata garing. Terus saya jadi burial teh biasana ayaan ternyata garing. Wahangan sorokan ulah gararing daya cair. Pasti wudu urang adus urang diganti ku tayamum. Dua karena aya penyakit. Cair mah biasa aya, tapi urang teu boga penyakit. Nu ieu penyakit teh tapi urang di dieu kudu berpegang teguh kana pendapat dokter. Ulah ku kira-kira urang kudu megang pendapat atau masukan dokter. Dokter anu bisa dipercaya. Bu, Bapak, Ibu, panyawat ieu mah teu kenging ka saya. Ulah ala kadar perkiraan urang. Karena lamun kacayan bakal jadi lila jeung gering teh. Najan teu namahan nyeri. Moal namahan ari nyeri namahan bakal namahan waktu ieu gering jadi lila. Atawa mun penyakit ieu kena cai bakal makin nyeri karasana kajeun waktu nyeri teu namahan lila. Tapi hiji di antara dua. Nah, waktu gering bakal namahan lila, kajeun karasana teu namahan nyeri. Atawa ieu penyakit bakal tambah nyeri mun kacayan, kajeun waktu moal namahan lila. Didinya urang bisa wudu jeung adus diganti ku tayamum. Dua tah. Hiji karena daya cai, kedua karena boga penyakit. Tilu cai aya penyakit teu boga anu ulah kacaian ngan ieu cai ngan sakitieuna
Lamun urang dipake wudu atau dipake adus moal aya aja nginum urang keluarga jeung nginum hewan piaraan urang me kudu nginum ayam misalkan aya nginum bebek aya nginum pokona hewan anu dimuliakeun ku sarang bisi hayang nginum tah ieu cai tong dipake wudu tong dipake adus cadangan aya nginum wudu jeung adus bisa diganti ku taneuh tayamum teh ari nginum pan moal bisa diganti taneuh bisa kurang engkelan taneuh gaganti nginum atau ngaletakan taneuh ngebul gaganti nginum moal bisa tetep nginum kudu cai mentak dipentingkeun eta cai meninggal minum mun cai ngan sagigituna ya bukan cai sajolak atawa sajaliken atawa sa emer teu aya deui mun dipake wudu atawa adus moal aya aja nginum tah ieu cai cadangkeun aja wudu aja adus cai cadangkeun aja nginum wudu jeung adus diganti ku tayamum ieu udah numpang tayamum karena daya cai kedua karena aya panyakit nu ulah kena cai katilu cai ngan sakikituna dibutuhkeun aja minum di dieu urang wudu jeung adus diganti ku tayamum kumaha tayamum teh ngagunakeun taneuh pan ari taneuh mah di mana wae oge aya da ieu dunya teh ti masih tepi ka magrib muka na teh naon taneuh malah tepi ka lapisan ka-7 oge kahanap taneuh sebut ardun samawat langit ardun bumi ardun teh jagat teh taneuh teh jadi taneuh teh suci ju'ilat liyal ardun masjidau wa tahura Allah ngajadikeun pikeun kami ieu taneuh teh bisa dijadikeun tempat salat jeung ieu taneuh teh dianggap suci. Taneuh ku Allah dianggap suci. Bisa dijadikeun alat susuci nyaeta tayamum teh. Jadi sajabati suci manehanana taneuh mah bisa nyucikeun batur, bisa dipakai gaganti wudu, bisa digagat pakai gaganti tayamum. Urang rek salat teu aya amparan, teu aya sajadah, nah taneuh. Poting suci keneh taneuh daripada sajadah. Terus ada dir sia. Poting sia kaompolan eta sajadah. Rasul di mana bade tepat? Pan baheula Masjid Rasul, Masjid Nabawi di Madinah. Ateupna kudahan hormat. Acara saum di gunung kudahan. Pulang kampung teh cara kaum eta tumpang teh Masjid Nabawi teh baheula kudahan hormat. Pancardahan kalam pancardahan kaum tumpang-tumpang. Hanapna teu dilebat boro-boro keramik atau marmer di semen teu pasir eta hanapna. Taneuh teh tepi ka geus ratusan taun teu kadir eta Masjidil Haram teh taneuh tempat salat besi candi marmer boro-boro di keramik kemudian harita pabrik nabi sanaya tepi ka taun behil anyar keneh kakara eta Masjidil Haram maka jeung Masjid Nabawi Madinah dialuskeun lalu nali baguskeun ketika sababaraha late hanapna ge di marmer keramik tapi anu dianggo marmer sababari marmer lamun ka senter ku matahari teu panas tiis we eta halaman Masjidil Haram halaman Masjid Nabawi lain keramik tapi marmer sabab marmer maka sorot ku sinar matahari panas kumaha we oge teu miluan panas tiis we marmer sedang benar ka Madinah tempat panas. Nah, jadi Rasul jeung para sahabat salat teh dina taneuh teu make amparan. Urang ge kitu mun rek salat amparan teu aya
boro-boro sajadah gaya taneuh we asal bener-bener eta taneuh teh suci. Teu aya hayam, teu aya ucing, teu aya anjing, teu katempo di kihan ucing, kihan anjing berarti eta teh suci. Teu katempo di kihan jelema deui berarti eta teh suci. Asal teu katempo aya najisan berarti eta teh suci. Sabab heula keneh suci daripada kena najis. Urang rek salat di situ di leuweung di rumah teu kudu ge mawa sajadahna taneuh. Sabab sucina taneuh jabati suci manehanna bisa cucikeun batul pake tayamum. Gaganti wudu jeung adus jadi suci eta jelema. Pake nyeretu najis munggul ado kan make naon? Taneuh jadi suci eta. Nurut kana najis munggul ado teh. Tayamum teh urang ngagunakeun taneuh. Ngan taneuhna lahu barul kudu anu aya ka kebulan. Lamun ieu teu aya ada teu aya taneuh anu mukul taneuh singgerea tuan heula we. Tuan cenah lemas supaya aya ka kebulan dan dibutuhkeun teh engke ka kebunna. Tapi lamun sumalolo di kebon-kebon eta taneuh teh lemes teu kudu ge ditutuan eta mah tinggal nyamuk we. Teu kudu ngagaluh di jero we asal teu katempo aya najisan berarti eta suci. Da heula keneh sucina eta taneuh daripada kena najis. Ade teu katempo kena najis mah berarti eta taneuh suci tinggal nyawu. Teu kudu seueur sacauk ge mandi jang sakali tayamum. Taneuh aya kebulan. Karena ieu teh aya pendapat tapi urang teu panuju. Karena eta pendapat. Jadi tayamum teu kudu utama wae. Da sagala sesuatu di dunia ieu asal muasalna tina taneuh. Urang keur na pesawat terbang ayeuna perlu rek tayamum. Musab we kana dinding pesawat. Da eta dinding pesawat mumpahanna tina besi tina taneuh bahanna. Atawa teu kana dinding kana jok pesawat. Sabab eta jok pesawat pasti asal muasalna bahanna tina taneuh. Nah, tina karet plastik jeung plastik tina taneuh keneh tadina. Eta we usap langsung pake tayamum. Kade eta bisa dina HP dina YouTube supaya ceramah gitu. Atawa aya tata kalah ieu. Taneuh mah teu aya tapi aya kayu ieu usap we kayu. Da kayu ge jadina asal muasalna tina naon? Taneuh. Langsung pakai tayamum. Urang teu panuju. Dan tetap syaratna dina fikih wa ayyakuna biturahim. Kudu tayamum teh ngagunakeun turah, taneuh. Khalisin taneuh oge anu murni, ulah kacampuran kapur, kacampuran apu, kacampuran belerang, barirang, ulah kudu murni we taneuh. Berarti eta anu ngaluarkeun pendapat bisa urang usap naon wae pake tayamum da sadayana ge asal muasalna tina taneuh. Ari urang tidak mampu Allah bahan baku asalna tina naon? Taneuh. Atuh mun bisa kitu mah teu kudu ngusap naon ieu we usap-usap bujur we urang. Da urang ge tina taneuh-taneuh keneh. Baik. Teu kudu ngusap dinding pesawat atawa jok pesawat, dinding mobil, jok mobil atawa kayu geus poho ieu mintin. Jelema ku Allah di tina taneuh usap-usap bujur eta urang. Usapkeun deui kana beungeut. Arti mun tayamum bisa ngusap benda-benda nu memang dianggap asal muasalna tina tetep kudu betah. Rek umroh bungkus taneuh. Jadi bungkus aja isi tayamum tina pesawat na wae kamatan. Sakupeul mandi sakitu ge 2 kali tayamum. Tanya isi ayeuna seueur pendapat itu termasuk dina latihan manasik haji pan rupa-rupa ustad dah dina latihan manasik haji manasik umroh bisi aya ustad mempendapat itu
kurang teu satuju eta teh akur jeung yang penting. Siapkeun tana soke na basko atau na piring na kertas. Angga hota tayamum ngan ukur dua, hiji wajah, kedua panangan dua, beserta si kuduanana. Angga hota wudu mah opat wajibna oge. Karai, panangan, sirah, pean, wajibna, can sunatna, buka gemuk, kudu istinsak, ngisep cai, terus deui kudu cepil, sajabati anu opat pokok, karai, panangan, sirah, pean, eta mah wajibna, nu sunatna, ketemu, terus deui ngisep kana pangambu, terus deui usap cepil, kita wudu dina tayamum mah teu aya. Jadi mentak enteng leuwih enteng batan wudu, leuwih enteng batan. Jaba moal teh ka bararas. Ai jampena jampe kitu sia teh. Ngan niat we ku basa Arab teu. Nawaitu istibahata sholati. Nawaitu istibahata sholati kita lamun dipisahna. Nawaitu istibahata sholati lillahi ta'ala gitu. Ngan diwasal we nawaitu istibahata sholati lillahi ta'ala. Niat nawaitu tayamuma listibahati sholati lillahi, niat abdi tayamum menta dimenangkeun sholat karena Allah. Lain ngaleungitkeun hadas. Da tayamum mah moal mampu ngaleungitkeun hadas da rendah kualitasna. Ngan hajang dimenangkeun salat gitu. Hadas tetep hadas, urang teh mun urang boga hadas leutik, tayamum tetep urang boga hadas leutik ngan salat boleh. Teu tayamum mah. Urang kanu hadas ageung junub atawa beres head atawa nifas. Ayeuna tayamum hadas gede tetap hadas gede tapi sholat boleh, itu tayamum. Ari anus mah ngaleungitkeun hadas ageung jadi leungit hadas. Wudu ngaleungitkeun hadas alit, tayamum mah teu ngaleungitkeun hadas ngan sholat jadi meunang. Pentak niatna nawaitu tayamum mah listibahatis sholati lillahi ta'ala. Niat abdi tayamum menta dimenangkeun salat, lain ngaleungitkeun hadas karena Allah. Irahatan eta niat dina hate sadayana ge, niat wudu dina hate, niat adus dina hate, niat salat dina hate, niat tayamum ge dina hate. Ngomong hate urang teh nawaitu tayamum istibati sholati lillahi ta'ala. Ceuk hate tah ngan sunat niat dibacakeun tulisan. Niat wudu sunat dibaca, niat adus sunat dibaca, niat sholat ge sunat dibaca. Ngan tetep anu jadi pokok dina hate. Taneuh geus disiapkeun. Heulakeun musafrara. Dampal panangan ieu buka. Bisi make cincin jam tangan bukaan heula. Ieu tangan lengan dibuka kita. Usah. Ya tanda pada siang, tanda ngembul bari naon bersih ya. Tah ngan niatan teh dirinya, ngan katana bari jeung diusapkeun dirinya waktu ngan niatan. Ari wudu mah dibarengkeun jeung umah rarai pertama kan. Nawaitu hadasil asbari listibati sholati fardholillahi ta'ala. Eta niat wudu dibarengkeun jeung aminitian umah rarai. Niat tayamum mah barengkeun jeung minahkeun taneuh tirinya dina tempat ya, dipinahkeun ku dampal panangan kana lalai kabarengan. Nawaitu tayamum listibati sholati fardholillahi, ieu panangan lain kudu bobolodong sia teh. Tos diusapkeun kana taneuh ge dikitu gadeula. Da lain rek ala bobolokot nah lain. Supaya dampal pandangan urang menyentuh heula taneuh. Geus disentuh disimilu eta taneuh dipringkeun.
mesti bobolokot karena rarai urang. Eka perempuan panon agar bab tertulus sholat. Batana barengan je nawaitu tayammuma istibati sholati fadlillahi tuh usap rarai. Sakali tilu kali cara wudu lah sampainya rarai langsung kita. Jadi sakali nyokot yang karena rarai usap teman terus kita. Teu kudu asup eta taneuh kana dasar bulu-bulu. Pan ari cai mah kudu asup. Ya, kana halis. Kudu gitu-gitu eta cai bisi teu asup mun halisna gomgong. Kana ieu kana dasar bulu panon kudu asup cai. Kudu bisi boga kumis. Jagot kudu asup cai. Taneman teu tayang. Jampe naon-naon kan kieu we niat hukum. Beres sakitu. Jika usap tangan. Kadua usap panangan. Teu diniatan deui sakali we niat mah tadi barang minah gentana tina tempat reka nararai didinya urang maca naon teh. Niat na itu tayammum istibati sholati fardhillahi ta'ala usap-usap. Kieu we saya narai musok biasa diwasu dina wudu ieu. Tementak kebolokot tadi oge tadi dina heula. Diberi heula beres. Ngan taneuh nu tilas kieu ulah kurang di kadinya inti tenaga dieu. Tinggal panangan ayeuna. Kayak pangan bisa raya muman mayit deui. Berarti kudu apal yang kurang heula. Apa teh tadi? Ajang panangan katupu diusap ku anu kenca, ke anu kenca diusap ku nu katuhu. Nyokot di taneuh kadua, ngan dua kali hiji sakali nyokot ajang rarai, nyokot deui sakali di ajang kana panangan. Nah, panangan diberi geula. Kitu petanata. Ulah dia deui ke curug teu kausap. Curug kanan tuh luar. Ulah dia teuing. Ulah ditu teuing. Tuh, dia tungtung teu kausap. Tah, di jero kitu. Curug di jero dia tungtung rama ieu. Mun ditu teuing, jadi moal kausap tuh curug bener. Nya. Mun ditu teuing, tungtung ieu teu kausap tuh. Tah, tak kitu tah. Tambrakeun kapal panangan. Tapi karena pigelangan kan dia kebeukeun terus maju ka dieu tuh liwat siku belok balikeun ka dieu tuh. Tapi ka pigelangan atau panjempol tadi ka usap teu ningali jempol ka usap teu henteu. Tapi kan dia balikeun. Tapi kapigelangan jempol panacan tadi diusap ieu. Arte beres maka tu ayeuna penca cara tadi petana kitu tah. Ulah ditu teh tungtung ieu teu kausap. Ulah ditu teh curug teu kausap tah ieu. Ajukeun. Tapi kapigelangan tembel ke tadi mah teu ngeulepan tuh ditambrakeun supaya tolong dampal ka usap teh. Teu ngapigelangan kebeukeun da terus ka dieu lengan teh dikebel lewat siku putarkeun. Tapi kapigelangan atos tadi jempol pacan ka usap. Sakali we. Ieu dampal panangan tadi usap, encan diusap, karena usap batur, ayeuna beres. Beres sakitu. Kade coba digenjeng wudu tanggal mana? Tayammum gaganti wudu kitu, musap rarai jeung panangan. Tayammum gaganti adus kitu, musap rarai jeung urang tayammum gaganti adus tak kudu kekem ku taneuh na buah. Enggak nangis.
kudu misal taneuh kana ieu pinuh ieu si atuh eta. Terus urang kudu diangin ku taneuh eueuh. Nah, memang hayang. Gampangna tayamum. Rek tayamum gaganti wudu, rek tayamum gaganti anu sami we ngusap rarai sakali, ngusap panangan sakali. Beres. Tinggal sholat kan. Nah, mutayamum mah ngan sakalian sholat fardu berlaku nanti. Ari wudu mah urang wudu memeh subuh. Pakai sholat subuh. Tapi kadur can batal pakai dia sholat duhur teu naon. Ari tayamum mah sakalian sholat fardu. Ya. Urang ayeuna tayamum jang sholat subuh. Tapi kadur can batal, mesin can batal ge kerek sholat duhur kudu tayamum deui gitu. Entah lemah kakuatanana teu mampu ngahilangkeun hadas tayamum mah ngan sholat boleh. Jeung berlakuna sakalian sholat fardu ngan teu naon sholat sunat masa babada kali oge. Minangkana ye urang tayamum jang sholat subuh qobliyah subuh heula. Teu naon geus beres qobliyah kakara fardu subuh. Ke rada urang saeutik sholat isyraq tayamum eta keneh teu naon aya dipake sunat mah. Beres isyraq terus urang sholat duha teu naon pake sholat duha. Musing 8 rakaat oge. Jadi yang fardu mah ngan sapadueun tapi ari dipake sunat mah hugae sababaraha kali salat sunat ku sakali tayamum teh asal can batal. Hati ayeuna mayit ku sabab ieu mayit ulah diadusan teh ya. Nah karena bakal ajur mun mayit geus tutung renghek asak di banyu cai atuh udulan atawa jeung mayit lain jenis teh bari ku air mahram terpaksa di dieu ku tayamum. Aja deui sok tayamuman teh oroh lalaki maot sandi hitam. Ihtilaf dua ulama. Ceuk Imam Romli mun budak lalaki maot bari sandi hitam teu kudu disolatan kubur we. Jadi da mesti diadusan oke percuma. Ku sabab eta budak aya najisan di jero kulpahna. Kulpah teh eta hulu sirit kabungkus kulit muncung we jiga hulu belut. Nu bapasia kitu baheulana mah ke budak mah jiga hulu belut. Tah di jero pasti aya cai kahampangan. Teu bisa dicuci sabab kahalangan kulit. Mesin manusia percuma daya najis cek Imam Romli ieu. Atuh tayamuman ge percuma sabab tetep eta budak aya naonan najisan. Ku sabab teu ditayamuman jeung teu diadusan berarti ieu budak tong disolatan. Bungkus bubur we. Cek Imam Romli. Sabab Imam Romli mah ngawajibkeun memeh tayamum teh kudu bersih heula tina najis. Teu sah tayamum lamun dina badan urang aya najis. Imam Romli. Tapi alhamdulillah Syekh Muhajar. Ceuk Syekh Muhajar mah tayamum teu perlu miceun heula najis na badan urang. Jadi lamun dina badan urang aya najis kudu poe tayamum sah wae tayamum urang. Gitu. Mesing aya najis can dibersihan. Tah ku sabab itu jadi budak lalaki maon can dihitan ceuk Syekh Muhajar tayamuman wae. Geus beres tayamuman bungkus, geus beres dibungkus salatan karak dikubur. Tah ieu nu sok dipake di daerah urang. Mun budak lalaki can dihitan maot pasti di tayamuman terus dibungkus, terus disolatan, terus dikubur. Tak kudu apal urang bab tayamum. Nah yamuman mayit sing inget kumaha di tayamum urang gitu we. Ieu mayit rek di tayamuman, rek budak nu can dihitan teh atawa
mayit dewasa kan ulah diarusan teh nah karena geus rusak terbakar atau karena wae mahrum teh siapkeun metana. Tadi urang niatan kan niat tayamum teh dibarengkeun jeung nirakeun naon? Taneuh dina tempat teh dirusakkeun kana rarai didinya waktuna niatan. Nawaitu tayamuma istibahati sholati lillahi tah mayit gitu. Nah iman mayit ya. Tanu geus disiapkeun buka wajah eta mayit bisi tertutup langsung urang nyanatana nawaitu tayamuma istibahati sholati lillahi usapkeun kana lainna. Bisi hese berarti posisina sirah mayit kan itu berarti dia tah rada tigigir lah apa gampang itu. Ulah kagok usah lain. Bisa kali nyokotannya usah sing walatra usah betara lain. Cara urang. Aku sekali kita mah walatra kan bisa biar panon gitu kan. Terus ka dieu teu kudu nyokot eta nu sakali nyokotan ka dieu tah. Tah. Dianggap geus walatra atos. Enak deui urang. Tah ari ka urang mah tadi kitu praktekna tapi lamun ka mayit bisi hese mah ka mayit mah cekel dambaleunna urang tah ieu dambaleunna we cekel we kitu eta ka urang tah maksud nya ieu dieu balikeun ka dieu tuluy jempolna sama anu kateu tak perlu keca cekel eta tentu tambalna kan tambalna urang cenah numpang kitu tah ngerti. Terus bajukeun bisa esek kusorangan bantuan panyekelkeun leungeun eta mayit tah usah urang ka dieu tapi ka dieu alikeun terus sabieuna terus saya leungeun kenca ingeun mayit ya teupeun ka leungeun urang anu ngabantu saurang panyekelkeun leungeun mayit terus bajukeun kaya babacaan naon teh aya geus nepi ka dieu ngaliwat singko balikeun ka dieu jempolna padacan gitu terus saya dapaleungeun aku urang usap no ieu usap beres tinggal nungkus we eta praktek tayamum ieu teh pasti hiji waktu urang dibutuh ke dia ya gede di negara batur mah kuat aya 3 tahun kuat teu hujan ingat tahun sabaraha batur dewasa ya di pondok Ethiopia teh pengalaman negara Habsyah teh Habsyi pertama sahabat hijrah ke Habsyah sekali berangkat ngungsi hijrah teh ngungsi ke Habsyah 15 orang sahabat wih deui Tulilah ngungsi deui ka Habsyah keneh 80 orang pameget 15 orang istri eta sahabat Rasul berangkat ka Ethiopia ka negara Habsyah. Ai negara Habsyah can aya Islam. Rajana ge Najasyi kafir. Jadi sahabat umat Islam ngungsi ka negara kafir. Akhirna berkat dakwah para sahabat Raja Habsyah teh Raja Najasyi asup agama Islam. Kusabab raja asup Islam nya otomatis rakyatna asup agama Islam tadi Habsyah teh nya. Ketika aya salat mayit gaib, salat mayit gaib tah awal mulana ieu Raja Habsyah teh ngarencanakeun hayang tepang jeung junjunan alam Rasulullah sallallahu rek ka Madinah Raja Habsyah teh geus ngarencanakeun hayang tepang jeung Rasulullah hayang ningali wajah Rasulullah hayang ningali tangtungan Rasulullah geus rencana rek ka Madinah tapi teu kesampean can tiba waktu Raja Habsyah kabujeuh pun mangke malah Rasul ngirimkeun minyak wangi al-maham
Ti Madinah dikirimkeun ka Habsah ka Raja Habsyi. Ai ngirimkeun harita panggeureun anu bawana teh. Da can aya pesawat terbang, can aya kapal laut, can aya mobil paling tumpak kota. Nu nyanak minyak wangi rek ka negara Habsah keunjang Raja Najasyi, ieu hadiah ti Rasulullah. Boro-boro online cara ayeuna. Lagi beli beras ke online, balap-balap online, baso online. Kusabab lambat di jalan, can nyampe ka Habsah, eta nu nyeunang wangi hadiah ti Rasul kangge raja teh, Raja Najasyi pamimpin Habsah kaburu maot mante. Atu anu nyanak minyak wangi teh sahabat tumpak onta teh uih deui we ka Madinah. Darek naon ditepikeun ge nu dihadiahanana dikirimna kaburu meninggal uih di ka Madinah. Sangakeun ka Rasul, teras ku Rasul dibagi-bagi ka bojo-bojona eta minyak wangi. Nah, aya kabar ka Rasul yen raja pamimpin negara Habsah teh Najasyi teh tos meninggal. Langsung Rasul ngajak para sahabat ngalaksanakeun salat gaib, salat jenazah gaib. Eta panggeulah-heulana salat jenazah gaib dilakukeun ku Rasul jeung sahabat nyolatan gaib jenazahna Najasyi pamimpin negara Habsah. Begitu. Jadi we jika ayeuna mun urang ngareung aya nu kamaltan di luar kampung urang. Ai sakampung keneh mah teu berlaku salat gaib, sakampung keneh mah kudu salat hadir we. Ngan lamun anu maotna di luar kampung, beda kampung jeung urang teu sempet ngalayan kitu salat jenazah gaib urang. Urang jog-jogan maotna karena urang teu sempet kan itu di dieu salat gaib. Urang Cimapak anu maot urang teu sempet nyolatan itu di dieu salat gaib. Tapi lamun warga Cerang anu maot payahna eta mah kudu salat hadir isa kampung keneh mah. Ngarti salat gaib teu aya bedana cara salat hadir we ngan niatna beda. Ai salat hadir mah usolli ala hadal mayyiti arba takbiratin ba'da kifayati imaman atau amamuman ilahi talanyat abdi nyolatan ieu mayit. Teu kudu disebut nami ada buku ieu mayit aya. Opat takbir, fardu kifayah, makmum karena Allah. Bahasa Arabna usolli ala hadal mayyiti arba takbiratin niatan di nyolatan ieu mayit arba takbiratin. Opat kali takbir pan Allahu Akbar opat kali. Fardu kifayati fardu kifayah. Makmuman lamun makmum, imaman lamun imam lillahi taala. Ari makmum lain, imam lain mah salat sorangan tong make makmuman tong make imaman langsung we lillahi taala. Lamun mayitna awewe nya kudu make isim isarah awewe jeung mayitna kudu make tatanis. Ieu si ibu-ibu nu maotna usolli ala hadihil mayyitati. Hadihi tong hada ada pada lalaki apa? Usolli ala hadihil mayyitati tong mayit mudzakkar panima muannas. Usolli ala hadihil mayyitati arba takbiratin tando bibeti mamuman imaman lillahi taala. Niat abdi nyolatan ieu mayit. Awewe terus sebut awewe nak kecap hadir mayit tadi geus cakup eta mayit awewe. Fardu kifayah 4 kali takbir fardu kifayah makmum ka imam tertawa. Tapi teu kitu ge teu naon nyolatan mayit awewe tapi niatna usolli ala hadal mayyiti teu naon eta oge. Ngan kurang menjadi teu 100% gitu kaitan jeung ilmuna. Terus mun anu disolatana budak leutik keneh. Ai budak leutik pantik li. Teu kieu teh budak leutik. Usolli ala hadal mayyiti tipli. Itu tah mun budak lalaki leutik keneh. Usolli ala hadal mayyiti tipli. Niat abdi nyolatan ieu mayit budak leutik gitu. Padahal abata berarti padahal beti imaman ilahi taala atau maman taala. Heg ieu mayitna budak awewe leutik keneh.
kusoli ala hadil mayit tatib tiplati eta tatibna tapi teu kitu ge teu naon di eta tempatna jeung emuna kusoli ala hadil mayit tatib tiplati niat arti nyolatan ye mayit awewe budak al-Fatahrotin tanda kepaimata Allah kata ari sholat goibah sebut nama munyaho jeung dina kusoli alal mayyitil goibi ta ya sholat yana jagoib kusoli alal mayyitil goibi niat abdi nyolatan mayit goib sebut teh anu binanu al-Fatahrotin tanda kepaimata mamungan ta imam taala mun teh nyaho bina kasih ti Hawa ari ngabinteun teh penyaho bina kasih ti Hawa Jaid bin Hawa Fatimah binti Hawa sok aya ustad bin Abdillah bin Abdul salah bin Fulan salah ahli bin Hawa dasar bin ustad antara muka kitab jadi mun teh nyaho bina teh bin Fulan namanya Fulan bin anu Fulan teh anu bin anu saha eta teu puguh deui wae bin Hawa fa'ilam yu'rob nasabuhu paljan sibu dihawa lamun urang teu nyaho bina eta mah urang ngabinkeun teh ka Siti Hawa lain ka Nabi Adam Jaid bin Hawa Fatimah binti Hawa Jaid anak Hawa Fatimah putri Hawa dan teu salah kabeh anak Siti Hawa lagi tanya berlakunya sholat gaib sarua jeung sholat hadir hasilnya teh sama cara sholat hadir baik jadi pahala kayak mayit ngahapuskan dosa mayit kan gitu hikmah sholatan mayit teh ngaluhurkeun darajatna mayit jeung ngahapus dosa mayit sami sholat jenazah baik gitu ngaluhurkeun darajat eta mayit jeung ngahapus dosa-dosa eta mah sahih dilangsungkeun ku Rasul waktu nyolatan jenazah goib raja Najasyi pamimpin negara Habsah kadieuna Habsah teh ganti ngaran Ethiopia eta negara kulit hitam kabawa ka benua Afrika tatangga negara Sudan Ethiopia tah pada tidinya gerakan itu ulit aing ge cat pernah ka itu tak tegal kulit hidup jarang yang membodas langka paling buntuna membodas mun aya menang turunan hidup kurang kan itu wa Allah we kitu dijieunna tayu Ethiopia negara Habsah baheula pernah dilanda Maroko 3 tahun dan tahun 80 kan ieu Pak Harto presiden orang tahun 80 kan dia kan kalau di tempat namanya 3 tahun bayang terturun hujan nginum leuwih parah tibatan beurang dahar lamun dina henteu teu beurang dahar mah asal bisa keneh aya inumeun seger tapi ku teu aya inumeun leuwih parah pek mun urang berpuasa di berang papanasan anu paling dipikayang naon nginum lain berang dahar jarang berpuasa urang nya lapar hayang berang dahar tapi anu uhara mendesak teh minum tak tadi dina bab tayamum kitu aya cai jang inum wae wudu alus ganti ku tayamum tah ku sabab haroto lila dikaya tilu tanaji rek aya cai moal kira-kira eta ajang wudu ajang adus malaya berarti dirinya berlaku tayamum pikeun sakunda umat Islam dan negara mayoritas Islam teh Sudan negara mayoritas Islam turun di Ethiopia negara mayoritas Islam komo-komo baheulana justru 2 kali sahabat hijrah teh memeh ka Madinah ka Ethiopia ka Habsah tapi ka parahna di Ethiopia hadita malah pemerintah orang ayu tak bisa nyumbang kan itu mun dirupiahkeun kurang duit 8 miliar nyumbang ka Ethiopia ke kalaparannya
babani ku hayang minum cai geus teu aya inumeun tangka caur nu aya keneh digebugan cenah genyur beureum teh pan keluar naon cai tina tangka caur geus digebugan geus dibeureut garing moal aya caian deui wah berarti geus moal aya tangka caur kita detok ya sian tangka caur diluhur digebugan sareng genyur tuluy dibeureut ya diala cai erep sama tetap minum mau bisa diganti ku taneuh teman kuda onta sapi muli domba ngencar diangon ditutur-tutur ke di mana kiihna di tanean di arah itu geureuh ku lapar ku haus malayang geureuh saiki kuda diinu saiki onta diinu sapi muli domba diinu ditutur-tutur nempo kuda nempo sapi keluar akhirna manehanana sorangan kiih ditanean diinum deui mehanana nya akhir saya mahal ieu tanean inum deui kodena teh hayang kiih deui mamawa gelas tanean diinum deui saking kuparahna nu caita mentak ya Allah cukup kita ulama pertimbangan anaknya nginum moal bisa diganti ku naon wae ku sanu atuh bubuh geus daharan makin hayang nginum makin banget hayang nginumna keur urang teu hayang nginum ge beurang dahar jadi hayang naon hayang nginum tak tiap dahar pasti kudu siap cai jadi nginum teu bisa diganti ku kadaharan malah justru mun urang-urang dahar asal teu hayang ge jadi hayang nginum kudu dijawab eta pertimbangan ulamanya jadi mun cai aya tapi ieu teh bakal dibutuhkeun aja nginum kumaha urang tah wudu jeung adus ganti wae wudu jeung adus ku taneuh tayamum disebut cai tetep aja nginum sabab wudu jeung adus mah bisa diganti ku taneuh ari nginum moal bisa diganti ku taneuh pas eta pertimbangan para ulama nanti eta pabeamu jadi siapkeun taneuh waya ka kuburan ulah taneuh ngaguul segede peureup sente lemeskeun lahu ku barun teh kudu aya ka kuburan berarti taneuh mesti kudu seueur teh kudu dina piring ge cukup sambar piring atau na baskom sambar baskom atau na kertas sambar kertas nawaitu tayammum istibahati sholati lillahi ya kibirikeun heula sabeul sakali maksud sakali teh sakali nyokot taneuh beres nyokot deui tong dinyatan deui entos tadi atuh heula kulengan kenca kitu betana tapi kapigeurangan kebeulkeun terus kade liwat siku puterkeun kebeulkeun enak beres jempol jelas tadi acan ka usap jempol ayeuna terus nu kenca kudu kan tong nyokot teh tanah pan diayan keneh can usapkeun kitu tah digeurangan kebeulkeun lewat siku puterkeun tapi kapigeurangan beres jempol ieu apana can usap ieu terus ieu can diusap entos oge ngusap nu ieu usap tangan kanan nu kanan usap tangan kiri ieu mah usap kaki beres kitu ya Allah eta ilmu itu ku ilmu mah segala sesuatu pasti bakal mudah tapi nu can nyamun ilmu na tayamum kadang-kadang mumuliakan tak ieu aya mayit deui geus aduy ieu mau bisa diadusan berarti ieu kudu tayamum pan ieu jamaah ulun bisa tayamum kumaha ustaz can nyaho di tayamum nya teu haha gulungan ngadadak kegeringan punten moal biasa kedamah padahal teu becus eta teh tak habis sebab tayamum kegeringan apa jadi jeung ustaz-ustazna teh bisa ditayamum padahal tayamum jauh lebih ringan daripada wudu jauh lebih ringan daripada adu ustaz kami teh kitu aya mayit anu kudu